Haji ieu. Mulaina ka mana? Sateunya ti kamari. Kuat lapar. Biasa kieu-kieu na ya Allah ya. Kok baik. Kok opi opi ah lah. Gitu. Di bohongan, aduh nyeri-nyeri. Diputuskan gending leuwih nyeri. Tuh kan bener nyeri. Kan aja. Aduh. Awas atuh nih. Awas ih. Awas atuh ah nih abis heula. Sok atuh. Saha euy? Karek nempoan jelema teh. Geulis euy eta mah. Beda si kuyung ah. Gemes. Pak ting tung pak eh pak ting tak ting pak ting pak ting tak ting tak ting eh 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 ah, eh. Yan, Yung, kan lagi orang rek ngobrol. Naon gitu? Tadi urang melihat awewe sia. Saha? Tadi nya pasaran sia. Emang saha kitu awewe na? Teuing sia, anyaran ningali urang ge. Wah. Heeh, geulis deui. Wah, Heeh sia. Diheureuyan teh kumaha nih? Teu, itu lagi asa eta sombong tuh ge sia. Bogohan ai geulis mah. Kamana kitu awewe na ayeuna? Ka itu, Tuturkeun yuk. Ayo, Ayo. Ayo atuh tuh na ucingna atuh. Ayo. Saha eta? Yang lagi di jalan. Ayo atuh, Kumaha jelema na? Digucir, rada cingkung. Wah, Heeh. ya orang teh. Ayo. Tah urang teh di dieu. Di dieu, Oh, paling dah. Tah, dieu yo. Urang ka dieu, dieu ka dieu, ka dieu, dieu ka dieu. Oh. Gitu mah nya teh. Jeung pisan. Eh awewe na. Heeh. Ya orang teh. Ayo tangan ah itu. Kemana? Kemana ka itu atau ka itu? Itu ah. Ayo atuh. Ayo, dengan Panji. Yuk. Ayo di dia yuk anyangan yuk. Buru. Buru. Aduh kade ruksak neng. Buru naratu di dia nih. Sok. Sok. Buru di dia. Tan nara masak. Buru atuh. Ah nih hese masakna leuh. Mami atuh nih mana kumpul. Kieu nya. Buru atuh meme, abi ieu ah rek abi nelepon heula nya. Heula nya abi rek nelepon heula nya. Tut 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 tut. Halo. Mama, mama di mana? Eh, emangnya mama abinya. Nya. Mak, mak di mana? Iya, emak di dieu. Oh, ayah. Eh, Nana, ayah suara aslinya, suara Mami. Mama di mana? Iya, emak di hareupeun. Eh, ayo emak, ning kan teh eueuh. Ayo mah keur naon di dinya? Kan keur teteleponan jeung maneh. Nah, da mah hohoreyan. Atuh nih miluan emak ge da hayang. Eh, mama sugan teh ieu. Nya, Sanggup tutung. Gun. Gun, Gun. Kenaon? Keranyangan masakannya. Nya si Nara jeung si Meme. Meme, eta leong susut geuleuh atuh. Yang bener. Susut deui geuleuh corona. Tah. Susut lain di opi mah. Iya si Meme tah kalau ka ngopi korong di teh susut teh. Susut lain di opi geuleuh. Bun, ayo urang ulin yuk. Bun. Ulin ke mana? Hayu we ka mana daripada jeung si Meme aduh leho geuleuh. Mei, nah aja gua arwih juga ngopi beresan. Yuk Mei weh. Yuk weh gitu. Yuk Mei, tah tungtun adina kade lebu. Ayo atuh, kela atuh keda. Hai tuh Bun, ih kela atuh meni. Iya. Eh, ih tinggalin. Kela. Ya, kita angkat dia. Heeh. Ayo. Geuna imah manggun ka mana? Aya keur nyangu. Nah, can mam. Dan jadi can asak. Yuk langsungan di ditu yuk. Di mana? Deket ma ma anggun ameng kayak mam bareng. Nih, anger nih. Nah, ayo. Yuk. Ayo atuh nah. Di mana? Ma, tuh di situ di dapur. Ma, ngerelas tuh. Mana? Taruh ma. Lah, asal kamu teh. Tuang enak. Ya, ma. Ma, jeung naon, Ma? Naon atuh nya? Ayo ceng itu. Naik jeung ieu cia sambal. Bae. Heeh. Salah atuh. Urang kumaha lah coetna. Ni anggun suka teh deungeunna. Bae we atuh nih, rek naon maneh atuh? Yang tua. Oh, bae we atuh. Oh, deungeun aing nih. Bae atuh nih jeung cia sambal oge nih dangeunna. Bae atuh lah. Nya menta maneh mah yang ganjal perut. Tepung iraha eta panen kamari. Kamari nya ieu nu hideung. Alhamdulillah eta geuning mending seueur. Alhamdulillah corona geuning ieu. Corona heuh keur bae kupeureuh mah abi mah henteu temelah. Temelah heukeun wayahui euna mah. Geus ieu tuh. Geus tebar encan ayeuna keur ayeuna. Acan babaraha. Oh, buru-buru atuh bisi katingaleun. Ai keur ayeuna. Oh, teh kedap deui ah. Kedap deui. Nya, Maisa ge acan. Can, entah abi mah tinggal nebarkeun. Anu mah tos. Tos. Oh, panggulana. Kabar ngarah teh. Yang basa di kebon. Ngarah tereh. Cek cek itu aya saha itu tikeun. Kos kawe ieu mah. Itu tukang panas cari teh. Punten ibu-ibu. Mangga. Datang ieu teh ngan baju putih. Emang ada lo baju putih? Cek cek ka dieu. Eh, Bapong, tadi teh anu ngaliwatnya siga saha nya meuni kos bonon eta teh. Bonon nanaonan. Urang kakara aya nu kitu patut. Naon nya eta? Teu ari-ari barining. Eueuh di urang mah zaman ayeuna mah. Eueuh, euna mah de zaman ayeuna mah bonon teh da. Ngaliwat, ngaliwat we. Lain Bapong tadi teh nya anu ngaliwat teh bonon teh nya meuni pamali padahal nya meuni kikituan di urang. Heueuh da bahal da zaman ayeuna mah ah naon. Pamali dosa zaman ayeuna mah komo. Nya, dosa euna mah. Astagfirullahaladzim. Tong ngomongkeun we batur, siang ke maotna sia bakal ableh biwirna. Moal ada acan. Heeh, acan maot geus maotna ableh hayang. Hayang. Oh, nah, tong ngomongkeun we batur. Batur bungkul ah da na berarti teu puguh ngomongkeun batur lain deuk. Napi manapi we tong ngomongkeun batur. Eta mah ieu bungkul. Soalnya di sarwana. Moal ah, henteu abi mah teu ngomongkeun. Hanya nyaritakeun. Alah, beak cai oge. Orang nyokot cai. Aku tak mau bila. Ah, anu ngamen. Tutupan, tutupan. Dah. Mak anu ngamen tutupan, tutupan. Iya. Tutupan. Teh culik, kitu teh nipu. Enak mah zaman enak mah. Kumaha we penipuan teh lewat nu kitu bisa. Culik sia kade maneh tong ulin jauh teuing. Kayak culik. Geus can? Can, can. Tah. Balik ngarenos teh lain kitu. Kumaha? Ieu tah curug teh ulah ka hareup pamali. Ieu mah pamali wae. Lain pamali kita bisi teu ngeunah, sama teu ngeunah. Ini teh ngeunaheun teh kieu teh. Anggar tarang adena. Kali kieu ulah kitu. Kieu. Tah. Kieu tah. Tah, tuh keupeuh. Oh, dia tuh. Geus uyah pecinan can? Geus bieu. Ada? Di mana mulan pecin? Yang kermieun, amandel ke. Kop sia amandel. Amandel tah yang di dia ngagendok tah, di tah. Oh, jadi tuh. Tong sagala diope ai maneh. Penyakit mah sia disanggo siar-siar sorangan. Da enak wah gurih. Heeh, enak mah enak. Penyakit. Ah, bahaya deket maneh mana nang teh. Apa diope? Ya mah. Nah, cayan, cayan. Mana? Cain mah itu ngabrul deh. Eta eta citeko tah. Wah, citeko teu ngeunah mah. Uahan. Saeutik. Naon? Tuh, kan ngabrul wah. Ih, lah. Sama enaknya, Mak. Oh. Nya, kurang uyah saeutik. Nying pecin tuh. Geus. Cek mah ge naon atuh jadi teu ngeunah. Ngarenos curug ka hareup. Kepeul si eta teh, si mutu teh. Tah, ketik ewangnya. Deui. Piringnya dua, Wak. Naon kitu maneh hayang? Hayang. Can tuang. Can. Nih, keur masak kieu-kieu na beas teh. Kedah deui, tapi karunya deui euy. Kena tuh. Sok. Asa. Tahan leutik pisan. Oh, deui piring mah. Tah, kieu nya heula nya. Kumaha sendok? Geulian. Bung atuh. Bisi teu beak. Makan. Sakitu heula we. Ya. Oh, tuh beda. Saya aya we kok. Da kieu di uak mah. Aduh. Nu aya. Mana jeung naon di imah boga naon? Oh iya. Sarua di uyah. Heeh. Enak banget. Dadang ya, Mak. Mana? Uyahan deui. Mana ah eueuh awewena oge. Heeh, tinggal mana ah, nah jamu ah. Ayo. Oh iya, asak euy. Oh. Oh, yuk. Oh. Yuk, lah. Itu itu euy. Masak teh. Nah, aneh ngomongkeun deui urang. Jelema teh eta teh datang-datang jo. Nah, ieu ada ngomongkeun deui urang. Maledog gerak ieu. Mana ini? Teuing ieu budak urang nepikeun ka salon kieu. Ngar sok repot ka hirup urang teh anger. Urang anu etanan yang ngariweuh. Ngomongkeun we jeung ngomongkeun kabar sana teh. Budak keur naon? Bejakeun. sia. Kupit. Itu ya bangsat tingali, bangsat jamu. Kupit. Kupit nih, oh wae. Kupit. Awas aku. Ah, aduh. Naon? Aduh jamu ngabarak. Ai, Hag sia. Naok jamu urang sia. Hag sia. Aduh, aduh, aduh ngeunah eta. Jambu sakitu lobana dipaling. Turun sia. Turun sia. Heeh, Pak. Turun sia. Ngeunah sia urang teh nyusaan. Nu jang jualan. Turun sia dibentur. Hiji. Dua. Dia kan jamuna. Ngabarak. Lebar si teh. Pentil keneh da itu dialala si teh lebar. Kabur. Eta jamu Ngeunah pemaling. Hakan sia barudak baheula ngabentur aing. Saha nu ridoeun diduakeun ditilukeun hate kapanasan awak katirisan. Tepuk tangannya penonton. Makasih, makasih. Mwah. I love you, I love you, I love you, I love you. Lada oh tadi anjir panas di bibir ya. Udah papasakan atau kumaha? Nih, papasakan. Ya. Ya. Kan tadi berat. Itu sudah ke dulu. Ini ebel. Samperin lah. Ya, yuk. Tunggu deh, yuk. Dua, tiga. Kumaha? Ah, nanti oh, gitu. Dulu tuh. Di sini aja dulu. Aduh, aduh. Ayo. Siap kena. Heh. Si keras ya. Naon ya bener. Kenal maneh? Biasa we urang mah keur manggung. Manggung cenah, cenah nu ewel gitu. Nya, jeung nu ewel tingali. Nya. Hayu angin balik dulu ah. Hayu urang jeung urang jadi penontonna. Embung. Embung rame. Ini jangan urang ulina. Oh, urang papasakan. Ini karek tuan. Bah, itu kan tadi mah eta mah ganjel. Urang manfaatkeun si keros jeung mumpung aya. Hayu atuh, buru rek ngiluan papasakan. Hayu atuh. Tapi mana udah nang kecimpring jeung minyak. Nih karek oge dipoe. Hayu atuh bae. Heeh, yuk. Buru bisa teh. Buru atuh keros ini lah. Mata nambah naikkan atuh cikin ebel lagi. Ah, tinggal. Kela atuh tungguan. Buru. Jamuna ieu euy ngurus teh. Ah, sia. Ayo. Kan sia. Ayo, kamu. Hei, sia, awas mun sakali-kali deui. Kupit, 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 pedit, kupit, pedit. Ah, sia. Kupit, kupit, kupit. Bebel eta budak kolot. Awas ya mun paling deui sia. Ieu teh lumayan yang jualan. Tahu. Awas ya mun paling deui tah. Dak saha sia. Buruan nih. Kalau kieu aya hujan nih aing nih keur teh. Udah kemana deui euy? Tanaman bonsaiku udah gede ya Allah. Kasihan ah. Diserang. Jamu ngunah kieu dipaling. Pip. Pip. Eh. Ah, nah mana di dia? Oh iya. Imah anyar. Ka dieu atuh nyimpang. Eh, heuh nya. Kiraha atau apa? Iya di kamari. Itu beja-beja atuh nih gaya pisan. Oh, eta da ah ukur tetangga ieu hungkul we nu dibejaan teh. Lumayan lah alus. Alus atuh baresih tinggal gede deui. Nih maneh. Nya nya atuh. Di mana maneh? Iya, tumpang udah bangsat jamu urang. Barudak tuh ka sawah. Nih keun bae atuh paramenta meureun saeutik, mun kuat ka diudag ka sawah. Mangka mah bebeja, ieu mah maok. Oh, tuh bebeja. Nah, bebejaan ku si bunga. Itu rek sakil saeutik tuh dibawa sawah. Lumayan teh jualan. Urang tuh ngasaan hiji. Kan yang ngomong jualan. Nyukur atuh bisa capek. Lumayan capek dah ngabuburi itu tuh ka sawah. Kulo? Sok dukeun lah. Ini ya bisa dulu. Oh, atuh alhamdulillah moal kebocoran deui anu moal kahujanan. Ya heuh atuh seseg ieu imahna oge. Oh, tuh heuh. Nang sacing ge imah teh. Usaha. Amang Abas. Saan sapoe jadi. Basna jadi. Heuh, basna bas kahot. Heeh. Kang Abas eta. Kang Abas. Ningali sapoe jadinya. Alhamdulillah euy. Eh, mana buka duit di mana? Ah, kudu apa? Aya we milik urang ieu mah. Paling ge barang padok. Mama tuh ka imah nih hayang ieu hayang nempoan. Gua di dieu ah kayak ngepel urang teh. Soalnya atuh urang teh hayang nempo, hayang nyimpang. Entong. Nih. Buka kompor. Anyar ngepel. Anyar ngepel abis kotor tinggal aja. Mana geus sokotan urang. Da sok senang urang mah, tapi tinggal ke kotoran kitu. Tuh kede mah nyimpang ah. Oh, kena kudu dicuci cokor heula. Dari masjid. Batas sucian nempo. Oke, kurang bacaan. Eta mah hiji atuh. Pedit-pedit teuing atuh nih. 2000, 2000 hiji. Ieu mun badag 2000. Ini hitungan pisan ah. 2000 da urang mah jang jualan jambu teh. Mere, heuh cing laris sok didoakeun mere ka urang hiji. Dikeun ah. Nya si Covid nih pedit-pedit teuing si aku aing doakeun sia mauragan tuh. Maneh tah, maneh mauragan. Nah wae jang sakieu hade ah yang mah gratis. Fit. Hah? Di mana? Eta barudak mau jamu urang. Tuh tinggal sakieu. Salobot-lobot naker. Paukan. Ini bae tuh Covid pira jamu. Kan pira-pira eta teh mata pencaharian urang jamu teh. Usaha henteu atuh ngajual-jual jamu lumayan. Heuh gue kumaha maneh lah. Weh, apa teh? Kan dia orang, dia ngobrol atuh. Ai naon? Ai naon? Eh, si Kucu boga imah anyar apa teh? Sugan teh apa? Mana cek saha? Ha dipanggih di dinya teh di kulon. Ante apa boga imah anyar? Curiga ada orang make meh. Duit nanti mana? Eh si eta boga duit di mana sok? Teu gawe teu naon randa. Boga duit jang meuli imah. Nih boga rezeki we meureun atuh nih anggar mah masuk suujon. Lain suujon urang mah keme. Nyasa aneh we atuh si eta boga duit di mana sok? Kan katelah si eta teh tukang madog. Poa-poa. Ih. Siap anger. Nah tengah denge gosip kamari keur ieu keur rame-ramena. Kang aduh kaleungitan duit sia teh. Apa? Urang mah curiga ka punten-punten urang mah tara apa berita. Urang bari tara ngagosip bari nage eh. Nih anjing ngobrol jeung maneh teh rame. Teu apa info naon. Hei ah balik ah urang mah. Eh enjo gue mana ge mau ngobrol jeung maneh urang mah anger. Gosip. Eh si kelas ka mana meni lila ieu kaburu geheng nih. Teuing eh itu Lah geus hurung. pisan heuh nih ieu. Henteu diajak. Teu dangke cenah ka dieu deui. Ini si kelas ka mana nih lila pisan. Ih, berupana. Keras atuh turun. Kalah itu mana? Mana ya? Sayang mana nih? Ke urang panglobana sih ada urang mah udah minyak jeung ieu Buruan ieu bae deui. Ah, ngomong wae. Geura atuh can panas sanggun. Bae Udah tuh ku sendok ya dah meni lila. Buruan dah. Can panas. Tuh, itu nyere je. Cucuru, cucuru jeung kasih sanggun. Pagodeg, pagodeg pangniupkeun lawang angin. Pangtutkeun, eh pangbukakeun. Juru bukan Cucuru, cucuru jeung kasih sanggun. Saha nu ridho. Gandeng atuh meni nya ieu. Bae atuh nih. Ngeunaheun teu teh sora teh. Gandeng. Bah atuh nih ngeunaheun nya, ngeunaheun teu. Ngeunaheun sih, ngeunaheun teu. Jangan heula nih. Nah, mana Ngeunaheun teu. Geje. Gandeng. Ah, sih ngomong lu atuh ngeunaheun teu. Teu, neng di teu ngeunaheun teu. Lu atuh nih, buru kebrokan heula kayak abi bakal jempe. Belum. Lu nya parem nyanyi maneh mah langsung. Kayak abi panglobana nya. Awas bisa muntah saeutik lagi. Juga balik juga gandeng. Dekat atuh minyakna. Bae we. Kangen geus ieu balik urang ngawinnya. Ayo sasacan, can teh satik deui tan luhur tan geus mah. Ngeunaheun. Ieu nya. Habiskeun gerak kedah kadinya leungeunna. Ya, panas. Bah, ngeunaheun. Urang cobaan heula. Ya, Anggun, punya pesek urang cobaan heula. Eh, mending urang sekadar mah cobaan heula bieu lah atuh nu ieu. Heula urang cobaan heula Bieu bisa nu si acan. Cicing atuh keros heula bae atuh nih suka udah nih. Nah, Udahan deui masukkeun. atuh. Wong maneh. Turung. Acan eta kena tik. Tong dibeakeun atuh nih anggur. Bae jang abdi ke heuh saeutikna eta. Engke jang abdi angkat. Buru ieu atuh. Si anggur Nih, mah terus buru lah. Kurang. Tadi uyahan. Iya kurang loba. Ih, eta da mama abi teh sia maok di mama abi. Eh, saya ngambek. Kan cerita maraneh geus abi mah da hayang ulin atuh. Teh teh maok. Dina Ari mana kedah? Tinggal eta beak nih. Abi teh kabagean abi nu ieuna nu dunana. Dia mah nyobaan. Mung angke mah Aku nyobaan teh kabeh. Beak maneh. Anggur. Abi bisa ngopi. Namanya buru atau hurungkeun. Lila deui. Kurang sorangan. Ah, panas. Puas. Ah, Tunanaan balik lah. Sekedah deui. Tetepuan wae. Dani geus atuh. Iya kan di Pak. Ah, beri. Dipasak. Beng ku si Anggun lebih saeun. Bak abi we. Ieu lebar atuh. Eta buru ih. Au, panas. Au. Au. Gandeng tuh Anggun nih ya gandengkun. Atuh. Nih. Jalan doga takut. Kadang nih aing mana ini segala pisan. Mana nih julametan teh. Cicing deui maneh kengke deui. Ya geura boga keneh. Nggak tuh kadang ke nyablul nya. Muah, nyieun we. Embung sih carekan si Anggun. Bae. Biar ropian wae. Asak itu jeung teu puguh. Untung guys. Beratus Anggun nih lah. Kala ieu nih kala hiji deui, Bro. Bu abi pangabana nya. Nih anggur maneh keros nih ke deui atuh. Lamun abi carekan gua mah abi. Bae we. Yang lah, semua atah. Nah ya. Kalau bagel tuh samanya puji pisan. Potong geura sanggun tong nu eta. Oh, teu. Ah, tulung. Bejaan. Buru. Sok heula ambil anu udulana. Ka manakeun? Ka ditu ka ditu ka ditu ka ditu. Panas euy. Bahaya we kalau lamun cahang enakeun. Eh, esan. Keras atuh buru ieu mau cai ieu jeung ieu ngabacan ieu. Moal jauh. Eh, tadi tadi abi, we buru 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 ditu. Ah, moal. Mau jaga si cross. Mau jaga. Mau gawe we. Aca aca enggak, Pak. Gede na jewang. Terus mang amat. Uing mana ngopeakeunna ih. Wah, kitu. Nya maneh we. Aing urang ge tungguan si keros, cek mah bae entong. Eh, naon da lain ku abi. Jauh si keros ka mana? Itu mana kenyakelan kan ya? Henteu urang mah. Ngoga mah ngobeak kayak juga cacang ngomongannya. Yang kan ya. Ya. Eh, marene mah dibeakeun. Bagus si kedah. Bagus si kedah. Teu teh si sangun urang mah teu teu ngopi-ngopi acan urang mah. Tah si sangun. Naon da ku si kedah. Tanyakeun ju ka Allah. Ari anggun ni aing, ni da abi nu uduna ge, ni panglobana deui kicimpringna loba deui. Nah, da si kedah nu ngabeakeun mah lain abi. Teu eta ku si sanggun beakeun abi mah teu ngopi-ngopi acan, juga tanyakeun ka Allah. Allah saksina, tuh ku si sanggun beak. Sia kedah kitu maneh mah maneh ge ngopi. Henteu we. Heuh we. Eta beak na ku maneh. Lain we. Da abi mah tadi we ngopi di hareupeun si Ros hiji. Ngadi le dah mah. Kan cek abi oge tungguan si Ros maneh mah pae entong. Muan nih kudu digantian nih, abi panglobana nih anggur. Nanti anu tuh anggun nih embung. Nih, pada ge sakitu nih da saeutik. Nih minyak ge saeutik, deui kicimpring ge saeutik. Oh, da teh ge sarua udunan atuh nih. Batu nih pada ge saeutik uduna tah, kok daya keneh kok saeutik nih. Anggun. Naon eh kedah da maneh nu ngabeakeun oge. Murah we. Mana nih ceret atuh nih riweuh nih. Eh